Aing tatarucingan acan tebak dieu. Naon sok naon? Naon perbedaanna sapatu jeung jengkol? Cek aing ge ye, ai semur di jengkol. Ai jengkol di semur, Ai jengkol di semur, sapatu dijemur. Geus eta mah geus. Sapatu mah disemir. Kabeh ge geus apal eta jawaban. Sok anu bohong we nih. Sok anu bohong we. Ai sapatu disemir, ai jengkol disemur. Oh, beda saeutik, beda saeutik. Beda naon, beda saeutik mah paling ge. Sok sanu buka deui. Oh, tadi aing lah aing. Boganya mana tadi lari? Sok atuh aing. Naon perbedaan anak kalapa? Kalapa, apa? Tuluy jengkol. Oh, batruing aing. Hiji kitu katebak aing. Coklat mah bisi patabrak maot. Ah, si anjing ulah kitu atuh ieu sok atuh genti deui, genti deui. Sok. Bahaya tah ulah ya ulah. Pikir deh aing. Sok next lah nu lain, nu lain heula. Coba teu. Ya. Saya ya tuh wing dengan naonnya. Ya, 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 ya. Aing aing teh boga kud anu teh. Kurap. Boga onta 10 heuh. Boga onta 10 ya. Hayang dibawa kabeh, kumaha carana? Kana mobil truk. Hayang dibawa kabeh. Aing Anakku sobadan, anakku sobadan. Aing apal anjing, aing apal aing, aing Di Poncitan, di Poncitan dicacagan da kurban. Lain kitu. Ya, ku aing diduitan heula dibayar kontan. Salah anjing. Sok aing teh boga onta 10 hayang dibawa kabeh. Kumaha carana? Jadi duit. Ya, si ontana teh diduitan, jadi duit, duitna dibawa ku aing. Pesakan, pesakan. Aing teh boga onta 10 ye. Hayang dibawa kabeh kumaha carana? Da babari dibawa kabeh marijan nya kana truk bisa da kabawa kabeh. Dua mobil keun gitu bisa. Lain kitu. Naon naon? Digiringkeun. Jasa mang itu nu apalan? Digiringkeun. Anu apa? Kumaha bieu teh? Digiringkeun. Onta 10 digiringkeun anjing. Sia mah kos kamari wae. Tuh nya ari ngobrol geura dicarekan. Itu jauh goblok. Oh, da mana mah geus mending cicing kitu tah. Sok aing bijil lucuna sok der anjing. Sok mang jawabanna. Boga onta 10 aya kabawa kabeh. Eh, maneh kunaon? Di pangku. Aing teh mawa we HP dipoto we cek we kabawa kabeh. Bener. Pikir tuh. Oh ya, orang uingan arek. Sok si Bobby tah, si Bobby sok. Bangkok naon bisa ningali bulan. Piring naon bisa ningali bulan. Piring bolong. Piring seng. Aduh, Weh, amun naik kitu ngomong, anu apal repeh gitu. Suara lagi lain tatarucingan anjing gitu mah. Keun berarti kajawab ku aing piring bolong. Kan boga. Tadi. Kuda-kuda naon anu teu bisa. Eh, yo, uing yo. Kuda-kuda naon teu bisa maju. Kuda. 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 Kudaan lain. Kuda lumping. Lain. Kuda molor. Lain. Bisa maju goblok. Kumaha kitu nya. Lain urang bobong lain. Naon bieu teh naon? Kuda kunaon teu bisa maju cenah. Pengkor sukuna. Oh, buntutan anjing raeun keluar. Toko anjing kuda langit. Nah, jawaban kuda laut apa lain? Kuda ki gunung tak sampai-sampai anjing. Kuda laut. Oh ya salah kabeh ya. Kunaon kuda mata teu bisa leumpang. Kuda naon? Kuda mah leumpang. Kuda naon teu bisa leumpang. Kuda laut, kuda lumpuh, kuda tinikas, kuda potong leungeunna sukuna, kuda eueuh sukuna, kuda kuda teu purut, kuda paeh, kuda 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 paeh. Aing kabeh. Anjing mana aing goblok. Oh, cek aing kajawab aing. Ayo dong. Teu rame. Sok belah kuda wetaneun. Belah wetaneun kumaha sok? Sok aing kuda belah kulon. Sok aing ka wetan lah, aing boga pertanyaan ya. Aing kuda kuda naon anu teu bisa maju? Ah, kapan kuda paeh? Kuda mah leumpang kuda dapatkan cintamu anjing. Rame sia mah. Si lope. Si anjing aing bener ya masalah cinta tuh goblok. Ya, aing aing tina kuda ya aing nu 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 ikut tina kuda. Kuda, kuda, kuda naon anu majuna mundur. Kuda, kuda naon anu majuna mundur. Dititah mundur kudu bukan. Kuda keur atret. Lain. Anjing, kuda keur atret salah. Di dagang deh. Sempit jalan. Di hareup teh aya motor. Digepak mundur maju. Udah bisa gitu ya ya aya kuda. Anjing udah maju ah mundur. Ya kuda naik lain lain aya deui jawaban aya. Iya di pusing. Anjing dengekeun. Kuda kuda naon anu majuna mundur. Di pusrian eta kuda nu dikelek kucing. Mundur. Kan pertanyaan teh aya dina majuna mundur adi dinya. Deh, majuna mundur kuda anu dikelek. Majuna mundur. Cek aing mah ya. Cek uing mah moal aya kuda nu mundur mah. Da kabeh ngaran-ngaran maju mah da ka hareup kitu. Moal aya nu mundur. Ya, cek aing ge kieu. Dengekeun ye. Taluk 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 taluk. Taluk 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 taluk. Aing rek nanya soalna. Sok sok sok. Ya, aing rek nanya. Taluk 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 kabeh taluk. Ya, dengekeun pertanyaan. Kuda kuda naon anu majuna mundur. Eueuh KBG kuda mah maju mah ka hareup. Jadi jawabanna teh eueuh kuda mundur. Ah, aing ngomong teh naon? Kan gitu. Tuh kadenge. Oh, tuh kadenge. Tuh aya yo. Kadenge. Eueuh, eueuh serum aya sian ri majuna kitu. Lamun dina headset mah Nama aya ngaran-ngaran maju mah ka hareup. Nama aya nu ka tukang. Jadi moal aya cek aing oge. Oh, berarti si Heru mah salah jawabanna bener. Jadi saha nu hitut dia teh? Bau. Bau anjing. Mending ngorong anjing.